Iya, ayo sarela. Ayo urang teh nya. Oke, ayo ayo oke. Urang guys. Goblok, aing ditinggalkeun. Anjing budak teh goblok. Yun, si Aceng mana Yun? Udah apa dah? Eh, ya. Enggak, enggak mah. Heeh. Tumben teh guna ieu. Tapi anjing goblok lah. Aing Gua balad teh anjing jaba hujan aing ditinggalkeun coba ke molor. Duit tuh aing beli jas hujan doang. Berat goblok, berat goblok. Anjing jauh ditinggalkeun goblok, dia belum panggil tadinya tapi nah alus teh indah kieu. Hampura nya mah nya. Si Aceng katinggalkeun kamari ku arurang mah hampura nya. Nya mah. Mah kangen si Aceng. Si Aceng saminggu teu balik-balik kumaha sih budak teh. Mak, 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 mak. Aceng balik, mak. Oh, gini. Mak, balik Aceng. Ceng. Aduh. Aceng, alhamdulillah Aceng wih. Maksudnya naon ninggalkeun aing? Aing kuat saminggu lempang jadi gembel. Aing molor lain hudangkeun mah ku aing baju jualan sepatu celana. Urung si anjing. Ya aing teh inget, Ceng. Ingat-ingat di Bekasi aing keur dahar tah jeung si Junjun. Oh, poho pisan Ceng aslina. Mak aceng lapar lah, pegel. Ayo bapak ke mana, Mak? Bapak neangan sia. Ya main wae tuh dah. Oh, teu boga duit teh. Bobo. Saha tadi ngaran anak sia teh? Aceng bin Abuk, bah. Saha? Aceng, bah. Aceng. Eh, Aceng. Tulungan ya, bah ya. Pangneangan ke anak uing itu. Ih, si Aceng seminggu bah teu balik-balik. Mana ke kosodan wae itu. Bawa ayam cemani ka dieu. Minum darah ku sia. 2 poe balik anak sia.